Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'in wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma wa fahma. Allahumma ij'al ijtima'ana hadha ijtima'a marhuman waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmi syai'un bil ardi wala bis samaa'i wa huwas sami'ul 'aliim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmi syai'un bil ardi wala bis samaa'i wa huwas sami'ul 'aliim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmi syai'un bil ardi wala bis samaa'i wa huwas sami'ul 'aliim. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna tanzil. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillah sonten ieu urang tiasa tepang deui neraskeun hajat tadarus kajian ngalangkungan forum ngariung ngaji di Pondok Pesantren Hamalatul Quran. Alhamdulillah berarti sesi Ramadan teh nu ka 3 kalina nya. Ka 3 kalina pertemuan ayeuna urang neraskeun hanca anu kamari masalah zakatnya, masalah zakat kamari teh nembe dipintonkeun tentang dalil-dalil ngeunaan wajibna zakat, lajeng ancaman nutu zakat, teras jenis-jenis zakat kalayan nembe dipintonkeun sarupi zakat nukud. Zakat nukud demi kamari teh mudah-mudahan ayeuna tiasa dugi ka zakat fitri ya, zakatul fitri. Langsung wae kamari teh tos didugikeun kategori zakat teh aya 2. Hiji aya zakatul mal, nu kadua aya zakatul fitri. Tanamina teh asli nama sanes zakat fitrah, zakat fitri bahasa hadis nama zakatul fitri. Zakat fitri teh zakat lantaran buka saum gitu. Sanes fitrah tapi fitri, tapi para ulama kadang nganamiana teh zakatul fitrah. Zakat mal neme kamari zakat nukud. Teras aya zakat tijaroh, aya zakat ziraah, aya zakat profesi, aya we zakatul an'am. Tah ieu urang canak nu pentingna we lah. Sapertos zakat sasatoan sigana di urang mah da moal dugi. Di urang mah laki gitu nu gaduh dugi ka doma ratusan gitu nya. Hayam. Ontak gitu. Nah, nu kahiji kamari zakat nukud tos didugikeun berupa emas, uang, intan, pokona mah hal-hal sapertos kitu anu nisabna mencapai 20 dinar upami emas, 200 dirham upami perak. Kamari tos didugikeun 200 dinar teh kirang langkung canak nu paling minimal teh 84 gram 85 gram emas urang. Pami dikalikeun 500 berarti 42,5 jutaan nya. Pami tos gaduh artos, gaduh emas
diinvestkeun salami sataun nominal dalam 42,5 juta minimal dina tabungan atau dina emas atau dina barang berharga tos nyampe sataun maka wajib dikaluarkeun zakatna 2,5%. Eta ngeunaan intina zakat nukud gitu. Taina nincak kanu kadua urang tinggal zakat tijaroh. Zakat tijaroh teh nyaeta zakat perdagangan. Zakat perdagangan biasa ku urang ditinggal anu jadi dasarna teh aya hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ieu nyana salah sawias rujukanana tina kitab fikih sunnah saya disabik oge subul salam sarah bulu-bulu marom tanto seueur maroji rujukan sanes mung salah sawiosna urang canang di antarisna kieu dhahaba jamaahirul ulama minas sahabah wa tabi'in min wa man ba'dahu minal fuqaha ila wujubiz zakat bi urudit tijarah. Jumhur ulama di kalangan sahabat tabi'in sareng musabadana di antara para fuqaha berpendapat wajibna zakat barang dagangan. Lantaran hadis di Samurah bin Jundub dawuh Rasul kieu amma ba'du fa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana ya'muruna an nukhrija shadaqata minal ladzi nu'idduhu lil bai'. Saur Samurah bin Jundub saeposna Nabi sallallahu alaihi wasallam buktos tos marentahkeun ka kuring sadaya yen ngaluarkeun zakat ti anu nyiapkeun kuring sadaya kana eta lil bai'i pikeun jual beli. Ieu hadis nu jadi dasar wajibna zakat tijarah sakaligus anu jadi titik perbedaan teknis ngaluarkeun zakat tijarah gitu. Hadis anu sanesna aya di antawisna dilebetkeun di dieu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala sakur Nabi sallallahu alaihi wasallam dadawuh fil ibili shadaqatuha wa fil ghanami shadaqatuha wa fil baqari shadaqatuha wa fil bazzi shadaqatuha. Dina onta aya zakatna, dina ingon-ingon aya zakatna, dina sapi aya zakatna, dina barang-barang perhiasan atau pakakas imah ge aya zakatna. Ieu dilebetkeun dina dasar aya zakat tijarah. Eta di antawisna ngeunaan dasar menjadi dasar zakat tijarah. Intina barang anu ku urang disiapkeun rek dijadikeun barang jual beli gitu. Syaratna hiji niat meuli eta barang teh erek diperjualbelikeun. Urang miser mobil niatna angeun sanes tijarah. Pami niat meser mobil niatna rek dijualbelikeun. Nu kadua dalam rangka mencari keuntungan, maka itu termasuk tijarah. Pami urang meser mobilna angeun mah teu kalebet kana tijarah gitu. Lajeng syarat nu kahiji diperjualbelikeun, nu kadua niat mencari keuntungan, nu katilu bebas tina zakat ganda. Jadi ulah aya zakat ganda tina dagang ongko, misalnya tina perhiasan ongko, zakat mah cekap tina satu jenis wae gitu. Eta syarat barang nu dijadikeun barang dagangan. Nisabna nias karena zakat nukud, numawi kamari zakat nukud heula nu dicepengna, sehingga orang kabayang nisabna senilai nisab nukud, berarti 85 gram emas. Haulna setahun akhir tahun
beda anak ya nemutkeun madhab Syafi'i Imam Syafi'i mah haul cukup di akhir. Contoh ya urang balanya awal hiji Januari misalnya ngan gaduh 10 juta modalnya berarti teu bisa kan. Tapi tahun payung hiji Januari dietang dina barang sareng artosnya mencapai 50 juta. Oh berarti dianggap nisab. Karena di akhir dietang tos nisab. Tos haul nyampe kana nisab. Aya deui nu berpendapat Imam Sauri mah harus semua waktu dicek tiap bulan. Awal balanya 50 juta, ternyata di bulan kedua omsetnya aya 50 genep juta, bulan ketiga 58 juta, terus sampai akhir terus di atas nisab baru wajib zakat. Sauri Imam Sauri. Aya deui berpendapat Imam Hanafi mah awal sareng akhir, di tengah mah tong dietang. Nu penting pas balanya misalnya ayeuna urang balanya 45 juta berarti nisab. Ternyata di tengah tahun meredup tah omsetna teh teu mencapai nisab, terjadi masalah. Asal mungkin di akhir tahun pas haul dietang nisab deui. Nah, berarti tetap wajib zakat. Gitu bentenanya. Jadi kalau Imam Syafi'i mah asal di akhir we tong dietang gitu. Upaya Imam Sauri mah awal, tengah, akhir kedah nisab baru wajib zakat. Imam Abu Hanifah mah awal sareng akhir. Gitu. Ya pendapat ngeunaan apakah nisab harus selama 1 tahun atau di awal akhir atau akhir unggul. Imam Syafi'i mah asal di akhir. Itu eta dintenna nya jelas semua sepakat harus 1 tahun haul, ada haul sampai nisab. Zakatna 2,5%. Kami saran zakat nunggu di kamari nya 2,5%. Perhitungan anak ya sapersi perhitungan anak ya. Hitung urang misalnya balanya hiji Januari supaya gampang atau hiji Ramadan. Hitung 1 tahun berarti hiji Januari tahun payung. Nah udah dihitung modal nu aya, laba berarti nu aya, barang dagangan. Urang jual beli naon? Jual beli mobil atau jual beli horden atau jual beli naon bae kan dia teh barang udah pada jual belikeun, barang dagangan udah jual belikeun dia teh. Teras simpenan omset udah dina jual beli, misalnya ieu artos terus diperdagangkeun sebab ieu artos teh hasil tina batik terus disimpen eta ge. Teras nu di luar anu diperhitungkeun bakal mayar. Geus 15 tahun teu mayar-mayar eta mah tong dietang pelaporan gitu mah. Ieu mah nu di luar, nu di langganan, anu di mana, anu diperhitungkeun bakal mayar ka urang eta ge. Tos kitu kurangan ku hutang urang. Kade itu hutang urang, nah hutang mah kewajiban. Itu heula ku hutang urang. Tos kitu upami nyampe nisab 45 juta teh 42,5 juta teh maka wajib keluar ke 2,5%. Ternyata di etang teh aya 100 juta antun keluar gane 2,5 juta setahun sakali kata teh. Teu beratnya teu berat. Naon nu jadikeun zakatna? Boleh uang, sebutkeun pendapat lebih kuat mah ku artos zakatna. Boleh barangna. Misalnya zakatna teh ku urang jual beli horden, ku horden zakatna boleh. Tapi yang lebih kuat mah dengan uangna, jenis nu dikaluarkeun zakatna gitu. Itu perhitungan dagangna gitu. Aya versi kedua nu berpendapat kieu. Kulantaran kalimat hadisna minal ladinu idduhu lil bai tina anu nyiapkeun kuring sadaya eta keur jual beli maka tiap balanya ada cocoknya. Urang balanya hiji Januari
jutaan cokotnya 2,5%. Berarti sabaraha ya 2 juta kiranya balanya keluarkan zakatna. Bulan Februari balanya deui 100 jutaan cokot we 2,5 jutaan. Tiap balanya keluarkan eta mah teu kedah ngaluarkeun di akhir tahun. Kabayangnya praktekna kabayang. Jadi aya dua pendapat. Aya berpendapat kulantaran kalimatna mimma nuidduhu lil bai tina barang nu disiapkeun rek dijual beulikeun tah dimanaan secara beterlek. Pokona tiap barang nu rek dijual beulikeun cokot we zakatna. Tah bahkan berpendapat ieu mah teu aya dan nisab. Sabaraha we balanya kaluar 2,5%. Engke di akhir tahun teu aya haul deui. Pamitos dikeluarkan tiap balanya mah upami model tadi entong tiap balanya engkewe tos setahun hitung tapi tahu segalana hitungna modal nu aya artos nu di luar barang daganganana piutang nu disimpen di bank eta segalana mencapai nisab keluarga 2,5% teu kedah tiap balanya gitu. Mangga nu urang bari dipilih model mana gitu. Yang penting kurang zakat. Eta ge salah satu beda pendapatnya tidak memaknai tadi hadis tadi. Saur Kanjeng Nabi, saur sahabat, kuring sadaya diparentahkeun ngaluarkeun zakat minal ladzi nu'idduhu lil bai. Tina hal anu disiapkeun ku kuring sadaya keur jual beli. Maka kedah niat heula eta meuli teh rek dipake jual beli mencari keuntungan bukan beli untuk pakeun. Tapi meulina keur dijual belikeun mencari keuntungan. Tah ieu urang mah paling seseueurna di dieu nya. Seseueurna dina bab zakat tijarah, zakat perdagangan. Ke upami aya anu eta mah ditaroseun mangke we. Ras zakat ziraah. Zakat ziraah mah zakat pertanian. Zakat pertanian, ini mah Pak Pandang, tukang tani. Zakat ziraah nu jadi dasar hiji surat Al-Baqarah 267. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa mimma akhrajna lakum minal ardi. Jeung tina anu geus ngaluarkeun kaula pikeun aranjeun ti bumi. Al-Baqarah 267. Ya ayyuhalladzina amanu ampiku min thayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum minal ardh. He ieu jalma nu ariman prat arimpat aranjeun tinu aralus nu usaha aranjeun jeung tina anu ngaluarkeun kaula pikeun aranjeun ti bumi. Ta kalimat mimma akhrajna lakum minal ardh tinu kaluar ti bumi. Ayat ieu pisan menjadi dasar sebagian ulama bahwa apapun nu ti kaluar ti bumi lain sebatas pare unggul segala macam anu ngahasilkeun penghasilan mencapai nisab harus dizakatan. Ayeuna logikana panang melak pare misalnya ukur jadi 1 ton melak ketan jadi 10 ton dalin pare di mah teu kudu zakat teh unsur keadilanana. Atau melak bawang misalnya sampai 220 ton harganya jauh. Maka para ulama terutama salah satunya Dr. Yusuf Kordowi berpendapat ini jadi dasar umum mimma akhrajna lakum minal ardh. Apapun nu keluar dikeluarkan ku Allah di bumi yang menghasilkan penghasilan mencapai nisab maka wajib dikeluarkan zakatna. Al-Baqarah 267. Anu kadua Al-An'am hiji 4 hiji. Al-An'am 104 hiji kira urang buka heula. Wa huwa alladzi ansha'a jannatin
kulu min samarihi idza asmaro wa atu haqqahu yauma hasadih. Eta nu dasarna. Saramantenna teh anu ngamunculkeun numbuhkeun kebon-kebon anu raranggeyan jeung nu teu raranggeyan, jeung tanggal korma, jeung pepelakan anu beda-beda rasana, jeung zaitun, jeung dalima anu sarupa jeung nu teu sarupa. Pradalahar aranjeun tina buahna di mana geus buahan eta. Jeung prak masrahkeun aranjeun hakna eta, poenan ngalakna eta. Ieu dasarna pradalahar tina buahna tadi teh tuluy di mana geus buahan, jeung prak pasrahkeun hakna teh naon? Zakatna. Iraha yauma hasodi, poenan ngalakna, poenan panen. Wala tusrifu jeung ulah leuwihkeun aranjeun, innahu la yuhibbul musrifin, saestuna Allah mah teu resepkeun kanu leuwihkeun. Maka eta menjadi dasar zakat ziroah terpelakan. Al-Baqarah 267 jadi dasar wajibna ngaluarkeun zakat sakur anu dihasilkeun ku bumi. Dina Al-An'am hiji 4 hiji aya dalil nuduhkeun iraha ngaluarkeun zakat nyaeta yauma hasodi, poenan ngalakna, poenan panen. Berarti lamun pare tiap usum gitu. Naon wae nu termasuk zakat jiroan, pare, ketan, biji-bijian, kacang-kacangan, ubi-ubian, buah-buahan, sayur-sayuran, rumput-rumputan. Pokoknya sakur anu di pelak ngahasilkeun penghasilan di bumi. Sabaraha nisabna? Aya nisabna. Nisab pertanian mah ya biasa supaya gampang. Upami gabah 1 ton 350 kilo. Kabayang padahal 1 ton 350 kilo gabah. Upami beasna 750 kilo. 350 gabah sabaraha ayeuna pangaosna 400. Jadi sabaraha pemain diuangkeun? Upami gabah sakin 1 ton 350 kilo, upami beas 750 kilo. Aya oge nu berpendapat kieu 650 kilo beas, hampir bandingan tuh 650 kilo beas atau 830 liter. Upami dina rengkol pikih hadis mah ku liter 830 liter. Upami dikilokeun kirang langkung 750 kilo sigadanya gitu. Mangga we eta mah 830 liter beas atau sakin 1 ton 350 kilogram gabah. Eta kan kadang-kadang beureun anu di eta teh gabahna keneh nya dizakatkan teh. Upami tos jadi beas ukuranna 830 liter atau kirang langkung 750 kilo beas. Eta nisab zakat pertanian. Kumaha lamun bawang kadinya nu bawi uangkeun ditangna kana uang. Upama misalna gabah sabaraha hargana 1 ton sekian teh sabaraha hargana, maka ketika melakna ketan atau melakna misalna bawang atau melakna naon wae etangkeun ku pangaos. Ku pangaos eta sabaros gambil mah. Nu bawi kengeunkeun heula upama ada ku gabah, upama ku beas sabaraha saliter kali 830 liter, misalnya 1 juta. Nah, upami melakna bawang sabaraha hasilna eta. Iraha hawalna tiap panen ya mah. Sanes ngantosan 1 tahun lamun panenna 1 tahun 3 kali
3 kali zakatna. Upami panenna setahun sekali, setahun 2 kali. Jadi tiap panen bukan ukuran tepung tahun tapi ukuran panen. Upami pertanian. Masa tadi ke wa atu haqqahu yauma hasadih. Bikeun hakna zakatna poena ngalakna, poenan mupuna, poenan panenna eta. Berarti tiap kali panen zakatna. Sabaraha persen zakatna aya 2 rupa. Aya 5%, aya 10%. Nu mana nu 10% pikeun pertanian anu disiram istilahna teh teu make modal deui. Teu ngamo alat deui, ngandalkeun hujan, ngandalkeun disolokan, maka eta mah 10%. Tapi lamun nyiramna ngagunakeun alat deui, misalna nyedot atawa ngagunakeun diesel, biayaan deui, maka zakatna 5%. Subhanallah adilnya Islam. Ada model di itu mah model di mana di tongohnya rata-rata kan nyiram lagi di sedot eta mah benten sareng daerah urang di Cebor. Maka eta perhitungkeun lamun nyiramna miarana modalan deui 5%. Upami tanpa modalan deui 10%. Kabayangnya jenisna, waktuna, nisabna. Ayeuna kumaha perhitunganana? Perhitunganana ieu teh kieu idealna mah. Copot heula ku ongkos. Ongkos melak, ongkos macul, ongkos ngemes, ongkos ngaramet. Copot, ambil dulu ongkos-ongkos penanaman. Kalau melebihi nisab setelah diambil oleh biaya penanaman baru zakat. Kabayang ngan seueur nyarios lamun ngitung kitu mun aya anu zakatna ge cenah beak biaya melakna oge. Maka sepuh urang mah ngadidik urang tara ngitung-ngitung biaya. Nu penting mah menang 10 blek, sablek we mah barok cenanya. Kanannya kitu di urang dihitung-hitung biaya misalnya tepi-tepi karena zakat seumur-umur oke. Memang leres. Rata-rata ai pertanian mah ai butuh omset besar pisannya plus plus we sareng ongkos. Noi sepuh-sepuh urang mah karangetan karena biaya melaknana nu penting mah hasil saton sekitar berarti hasil 10 blek, sablek memang baru itu lebih bagus. Tapi kalau secara hukum carana kurangi heula. Ku ongkos-ongkos melak gitu. Sababna zakat mah di atas kebutuhan, selebihna tina kebutuhan gitu. Tapi lamun bade urang teu eta lebih bagus. Ngan upami secara hukum teu dosa ketika dia dihitung heula biaya ternyata teu nyampe kana nisab. Sabab seet ku ongkos berarti teu wajib zakat. Upami bade lebih bagus, tapi upami henteu terjadi dosa sebab belum mencapai nisab. Bebaskan dulu hutang tuh. Hutang ge ulah hutang zakat mah. Kumaha cenah? Pak upami hutangna ngajuk mobil kita mah tong dihitung atuh da ngahaja eta mah hutangna. Ieu mah hutang urut dahar gitu, hutang urut pokok begitu. Ai hutang mun urut meuli sawah mah tong eta dadak. Buran mengahaja hutang itu gableknya. Hutang bebaskan hutang. Numutkeun sahabat Ibnu Abbas mah hutang patula patali biaya tanam. Saur Ibnu Abbas mah bisi melakna teh nganyuk heula gitu urang teh. Meuli bini nganyuk heula, mayar macul nganyuk heula, tak bayar heula cenah eta. Saur sahabat Ibnu Abbas, upami Ibnu Umar mah semua hutang. Ayeuna urang menantani keheulanan zakat bayar heula hutang bukan hutang mah. Sahabat Ibnu Umar. Jadi sahabat Ibnu Umar mah berpendapat hutang bayaran heula, tong pamikiran zakat. Lamun geus nyampe nisab hutang tos kabayaran kakara zakat. Upami Ibnu Abbas mah pokona mah hutang nu batal-batal sareng panen jeung tani we. Lain hutang nu lain, boga hutang nu lain beda deui judulna gitu. Nah, di kalangan sahabat benten pendapatna.
Ieu 48 tali sareng zakat ziroah. Zakat ziroah teh zakat pertanian. Kabayangnya, kabayang ilmu na we heula ge praktekna mah dina usum panen. Dina usum panen urang praktekna. Ajabe upami dagang mah biasana sok Ramadan kan nya ngitungna teh upami nu tahunan gitu. Kilo. Pokoknya salah satu eta we ambil. Badeku gabah, badeku eta. Bahkan yang berpendapat aya nu berpendapat sanes 750 kilo, 650 kilo. Agung gabah. Oh gitu, 750 kilo teh. Upami ku 850 30 liter. 30 liter. Agak apa? Da ari rengkol nanti dituma hadis mah liter. Liter. Tapi kan logikanya di urang mah lamun nya kan ari-ari mungkin kieu upami beas mah kan tos ngaluarkeun biaya moe, biaya ngagiling panginten biaya operasional mungkin kadinya. Upami gabah mah kan tinggal sok pangintennya. Kemungkinan kadinya. Ternyata di efek lebih agak ku gabahnya. Upami ditambah ku biaya operasional masih agak gabah. Upami gabah, upami sakon 350 hampir 540 juta. Apanya? Berarti 1.350 kilo. 400.000 teh sakumaha? Oh berarti sakintal mah teh mah 13 kintal koma 50. 1.350 kilo berarti 1 ton 3 kintal setengah. Berarti 13 kintal setengah. Ini sabaraha? Lebih konkret mah hitung 830 liter. 30 liter cing sabaraha? Liter. Pokoknya tidak pikir Sulaiman Rasid 10 liter. 830 liter. Sabaraha aja nih? Oh nya bener. Upami urang bade nyana nu leuwih salamet ambil yang paling minimal. Sapertos emas kan anu berpendapat 84 gram, anu berpendapat 85 gram, maka lebih aman mah lebih salamet sangat anu minimal. Anu 85 gram, ambil nu terkecil berarti sabaraha? Nah, bisi engke melakna bawang atau melakna nu lain, kan ku harga nyanakna. Maka canaknya nu paling batas minimal. Ya. Kitunya kabayang eta tina ziroah zakat pertanian. Jadi bedanya zakat pertanian mah tiap kali panen. Tiap kali panen, sanes tiap tahun. Ya, hiji deui nu 48 tali zaman giwari zakat profesi. Zakat profesi. Dasarnya masih ayat tadi. Masih ayat tadi surat Al-Baqarah 267 tadi. Ya ayyuhalladzina amanu ambiku min thayyibati ma kasabtu. Tadi mah anu pertanian wa bima
nu kaluar ti bumi. Ari zakat profesi mah mimma kasabtum tina nu kasab teh naon usaha aja. Ieu nu jadi dasar ayana zakat profesi penghasilan. Naon wae penghasilan, pencarian, pemberian, upah kerja, gaji masukna kana profesi. Urang gaduh kontrakan ngasilkeun, urang jadi tukang cukur, boga tukang cukurna 30 genep. Urang boga gaji, urang boga penghasilan nama itu termasuk profesi kasab umum kasab. Dasarna tina ayat yang tadi mimma kasab min thayyibati ma kasabtum tinu arus nu kasab aranjeun. Janten penghasilan nu dihasilkeun di luar perdagangan, di luar pertanian gitu tah. Eta masukna makasabtum termasuk gaji, honor segala macam. Nisabna dikiaskeun kana emas. Sami emas teh tadi teh sabaraha? 42,5 juta nisabna. Haulna teu ngantos sataun eta mah dugi ka nyampe we kana nisab. Contoh misalna gaduh gaji 25 juta keun ngarahul we heula. Berarti 2 bulan oge tos nyampe kana nisab. Upami pada kita eta udah aya baru gaji 35 juta jelema gablek mah aya ya berarti lamun 2 bulan oge tos kedah zakat teu kedah ngantosan setahun kita irah nyampe kana nisab didinya zakat atawa ngantosan setahun dikalkulasikan keseluruhan. Misalnya gaji 25 juta kali 12 bulan sabaraha kaluargana 2,5%, tapi ngaluargana berarti setahun sekali. Atawa padahal tadi antosan iraha dugi kana nisabna harita kaluarkeun langsung. Jadi teu nunggu setahun pamintos nisab mah langsung atawa setahun dikalkulasikeun semua penghasilan. Besar zakatnya 2,5% siga emas. Berarti upami penghasilan 100 juta teh 2,5 juta zakatnya. Perhitunganana tak ya guys sami. Hitung dari pendapatan bersih. Hitungna tina pendapatan bersih. Pami gaji 25 juta, ternyata kebutuhan pokok 15 juta. Maka berarti nu dihitung teh 10 juta. Sakali deui prinsip dasar zakat mah salebihna tina kebutuhan. Islam teu ditanyang saramani. Hitung heula tina kebutuhan. Naon nu dihitungna? Hiji ongkos-ongkos, dua kebutuhan terendah. Kebutuhan terendah teh kebutuhan pokok, lain kebutuhan mewah. Kebutuhan mewah mau atau kudu beli mobil terus sebenarnya. Ieu mah kebutuhan terendah. Sandang, pangan, papan, transportasi biaya lamun gawe teh beureudak kudu make ongkos. Da hitung termasuk hutang, tetap hutang oke. Harus diperhitungkan. Jadi hitung semua pendapatan. Saat itu kurangan ku biaya pokok terendah. Teras kurangan ku operasional urang kerja, urang beureun boga kontrakan teh kudu diurus. Misalnya aing menghasilkan 10 juta, sabulan teh biaya ngurus 2 juta, tong dihitung 10 juta, hitungna 8 juta. Lamun urang kerja misalnya gaduh gaji 20 juta, ternyata ongkos sabulan teh operasional segala macam 5 juta, maka dihitungna 15 juta. Urang misalnya muka perusahaan atau muka naon profesi nu gampang naon atuh nya cukur kayak gitu ngontrak eta ongkoh mayar pagawe kurangan heula biaya operasional baru dihitung bersih. Catatan upami tos dijakatan saat nampi waktu nampina maka teu kedah zakat deui dina akhir tahunna. Upami tadi misalnya tos 2 sasih nyampe nisab tuluy di Jakarta, ketong di Jakarta teh di akhir tahun tidak ada zakat ganda teh.
Mau upami bade setahun sekali kalkulasikan catatanana kayak sabaraha ka setahun teh urang penghasilan cenah ku biaya hidup terminimal keluarkan ku transportasi atau nabi operasional baru hitung kalkulasi setahun teh sabaraha bersihna lamun mencapai nisab keluarkan zakatna 2,5%. Semacam insinyur, lawyer itu sabaraha penghasilanana. Beres. Termasuk guru, termasuk profesional baik guru teh. Profesional itu adalah profesi yang dihargai dengan tunjangan dan upah, maka masuknya sejajar guru, lawyer, arsitek itu termasuk profesional. Nah, sebangsa nih begitu oke. Nah, itu zakat jadi. Nah, eta gambaran namanya zakatul mal, itulah zakat satu pada jumlah gelieur. Zakat satu mah domba terdapat mah 120 ekor baru wajib zakat. Entah ada mul ayam mandi. Sapi. Tahu wajib sapi. Zakat tahu. Zakat apa? Tahu, zakat tahu. Mau zakat tahu. Tahu lele mana? Oh nya lele. Eta teh aya anu ngaitkeun kana pertanian nisabna teh aya nu ngaitkeun kana perdagangan berarti kana emas. Sabaraha we sakali panen lele. Di sana panen 10 ton. Kali sabaraha. Ambil dulu buaya para operasional segala macam bersihna sabaraha. Itu bisa upami kana tani berarti tiap kali panen. Upami kana profesi berarti setahun sampai kan nisab. Upami perdagangan setahun sekali. Tapi sapi tapi kami kadang Bulan Sapi. karena perdagangan. Pokoknya sakur barang yang diniatkan untuk diperjualbelikan maksudnya perdagangan. Eta mah nu tina ternak mah eta mah anu bari ternak sah diperjualbelikan. Pamit diperjualbelikan mah lebih karena perdagangan. Walaupun pada akhirnya mah kayak dijual deui kan pada akhirnya mah. Tapi beda ketika beli sapi ayeuna nu meunang jual dibeli deui dijual deui teh eta mah niatna urang rek jual meuli sapi. Aya rek kumpul kan aya bedana barejeung rek dagangkeun. Upami bade niat dikukut di ternak eta masukna kana zakat ternak an'am. Upami bade meser ieu teh dijual meulikeun maka kana zakat ijarah anu tadi teh. Kabayang pegawean niatna urang hayang zakat. Upami urang gaduh perusahaan targetna tahun nanti kita harus zakat sekian ratus juta. Lamun niat kitu omset bakal nambahan. Lamun urang niat pokoknya omset tahun depan harus 300 juta. Teu naon sih, tapi beda berkahna ketika urang target hayang zakat sekian. Da urang mah niatna hayang lain hayang loba duitna, tapi hayang loba hadena. Maka hade dilambangkeun ku zakat. Maka program urang omset tahun sekian harus bisa mengeluarkan zakat sekian. Itu lebih mantap pemi urang gaduh. Tani modal pemirsa nya si bapak. Pokoknya bapak mah hayang zakat 1 tahun engke. Targetnya zakat. Pami urang niat zakat memang tujuan akhirnya kan kadinya urang lamun niat zakat panen bakal kaliwat tapi lamun niat hayang panen sekian belum tentu nyampe kana zakat. Bisa wae urang pas panen bisa keluar penyakit lebar. Atau penyakit pedit terjadi zakat nah panen apa panen ngan teu zakat tapi lamun urang niat hayang zakat insyaallah niat hade tos dicatet kan. Tos dicatet ka hadiah barisan cancok oke. Nah, iya bedana. Urang visi misina bukan omset sekian, tapi ingin mengeluarkan zakat mampu zakat sekian. Insya Allah akan mempermudah jeung masihan kabarokah dan prosesnya.
Dan bukan hanya hasil yang dinilai, tapi dari proses. Proses menuju hayang zakat beda jeung proses bisnis murni, beda pahalana. Zakat mah urang tina proses awal kita tos niat hoyong zakat akan dimudahkan, diberkahkan, dikembangkan Pak nu pertemuan kamari atosnya. Ketika orang misalnya ngeluarkan zakat sakeupel ku Allah dikulasara tapi subhanallah. Siga orang miara kukutan kuda anu dipika non cenah gitu. Piara ku Allah tanpa orang sadar jadi sekian. Subhanallah. Maka kita berharap urang mah semua berniat hoyong zakat akhirnya. Sanes sakadar bisnis, lain sakadar tani, lain sakadar beternak, tapi urang hoyong zakat. Insyaallah niat kita terus dinilai ku Allah. Taeta patulah tadi sareng zakat malnya, ayeuna zakat fitrah. Zakat fitri aya kalimat hadis aslina mah zakatul fitri teh. Nah beda teh. Aya beda kieu Idul Fitri lain Idul Fitrah tapi Idul Fitri usah kieu upami fitri mah artina buka bocor tina aftar yuftiru iftar jama'i berarti buka bersama putur sarapan pagi upami fitrah mah asal kejadian manusia soalnya menghardikan Idul Fitri teh balik karena fitrah aslinya mah sanes gitu Idul Fitri balik karena buka Id teh hari raya Fitri teh dahar jadi Idul Fitri teh hari raya dahar sebenarnya mata haram puasa dina poe lebaran Idul Adha manya rek balik karena sapi maksudnya hari raya kurban gitu tak nu jadi namun opini di masyarakat berkembang teh Idul Fitri teh kembali kepada bersuci padahal intina fitri teh buka zakatul fitri teh zakat buka gitu tapi sebagai ulama memang ada nyarioskeun zakatul fitrah sabab mensucikan gitu tapi asli asalna fitri teh buka maka tinggal kurang kalimat dina hadisna di antawisna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyebatkeun kieu Parata Rasulullah SAW zakat al-fitri min Ramadana tos mardukeun Rasulullah SAW zakat al-fitri min Ramadana tina bulan Ramadan buka tina bulan Ramadan so'an sasok min tamrin au so'an min syairin ala abdin al walhuri wa dzakari wa unsa wa sabir wal kabir minal muslimin maka zakat fitrah mah bisa bentuknya tamrin korma bisa syairin gandum abdin keju zabib anggur garing termasuk beas pokoknya yang berkaitan sareng naon kebutuhan makanan yang mengenyangkan kasaha diwajibkeunana tadi disebutkeun al abdi abid itu termasuk al hurri jelema merdeka wadzakari lalaki unsa awewe sogir budak kabir kolot jadi zakat fitrah mah semua kena kewajiban zakat fitri asal boga bekal sapoyeun lebaran itu termasuk boga kewajiban zakat fitri saha wae kumaha budak kewajiban kolotna kumaha lamun abid kewajiban dununganana eta zakat fitri sakumaha sasok mun di urang mah sakmud lah sakmud teh sabaraha 3 liter setengah di urangnya 3 liter 3 liter separapat aya oge nu berpendapat 2,75 liter aya menyebutkan 2,75 liter berarti beda setengah liter di urang mah 3 liter separapat gitu. Aya hadis nu sanes nyebatkeun fungsina 2 tuhratan lis-shaim wa tu'matan lil masakin keur ngabersihkeun nu puasa jeung mere dahar ka fakir
miskin. Nah, di dia jadi beda pendapat. Anu berpendapat zakat fitrah mah khusus fakir miskin berdasarkan tadi teh tuhrotan lisoi wa tumatan lil masakin. Aya anu berpendapat kalinya. Aya oge berpendapat sama dengan zakat biasa. Anu berhak narimana 8 asnaf teh. Margi termasuk salah siji bentuk zakat dina Quran disebut innamas shadaqat. Shadaqat teh jamak. Tayalian pirang-pirang zakat teh termasuk ngurungana zakat fitri, maka nu hak narimana ge 8 asnaf. Cuman prioritas fakir miskin. Prioritasna fakir miskin. Iraha ngaluarkeunana tah ieu nu sok jadi beda pendapat. Urang kudu apal ilmuna. Nu kahiji Rasulullah SAW wa amara biha an tu'adda qabla khurujin nas ila shalah. Ieu dalil anu masyhur. Marenta Rasulullah yang dikaluarkeun eta zakat samemeh kaluar jelema menuju salat. Salat naon? Id. Berarti raha subuh memeh salat Id. Subuh memeh salat Id. Biasa kurang ditinggal dina 10 salam baiknya dina 10 salam yang disebutkan eta teh anu berpendapat eta teh waktu wajib. Jadi lamun geus nyampe subuh wajib dikaluarkeun atau wajib ngaluarkeun. Dalilna tugnuhum an hadzal yaum sugihkeun anu paboga butuh poe ieu. Tidinya maka wajibna teh berarti pajar 1 Syawal. Pajar 1 Syawal teh berarti subuh hiji Syawal, eta meh lebaran teh. Aya oge nu berpendapat bahwa tuhrotan lisoim ngabersihan anu puasa. Aya puasa tamatna iraha. Maghrib. Maka wajibna teh ti maghrib tanggal hiji Syawal. Kabayang teh? Jadi waktu wajibna ngaluarkeun zakat teh ceuk sapali saat tos salat subuh fajar hiji dalilna saur Kanjeng Nabi sugihkeun cukupkeun nu boga pangabutuh poe ieu ulah tepi ka kekelendangan yang dahar poe ieu sok bere berarti ti mimiti fajar tanggal hiji. Ayo berpendapat wajib main di fajar ti maghrib sabab fungsina tuhrotan besoim ngabersihan puasa. Ngabersihan puasa mah saberesna puasa iraha maghrib akhir Ramadan berarti mulai wajib